Jika cukup ya, belum pakai alat-alat lain dari palupatan. Yang suwargi ang lumahinu salarang langgeng di katijian lumanggeng di kahayangan hijijen maha cuci yang cedak nikala capun kamapun ka Gusti nu welas asih Gusti pamuntangan berang Gusti pamuntangan peti jajatini pati
juang cian patikeun nu urang panasan. Kandang karesian kacaangan kahibaran ku pustaka wangi cakerta muga jembar nyapanan pelumbang barang cian apun para